Jan. Nongkrong kieu mah ngeunah. Mari udud jeung kopi. Aya euweuh ududna. Euweuh. Meuli atuh yuk. Dia tuh mah duitna. Udah naon ya? Campur rame lah jeung China we. Eh, terbungkus. Heeh. Siap. Tapi urang ngabejaan. Naon? Amun mobil jeung motor can beak heuh, ulah waka mentas. Heeh, siap. Terus. Heeh. Kade. Heeh, aya yang kadep lah. Yuk. A few moments later. Pis. Eh, si Tian ka mana? Anjing meuli lila meuli udud teh. Tuh, anjing lila aing ge hayang maor. Heueuh nya lalila anjing. Heeh. Saya mah susul lah. Susul. Ayo susul lah. Ayo. Ayo. Saya milu. Milu. Yuk. Lalila anjing nya. Anjing, eh kumaha mentas sih aing euy. Aing mobil jeung motor teh beak-beak. Ah, uh. Uh. Ah, beak anjing. Sia di kita jorok jeung dosa. Ah, cecep maneh ngadakuan heula motor jeung mobil bae. Tapi minta tahu kan. Eh, ieu teh beak-beak. Tadi Anjing kalau saya teh mentas anjing eta ngakele goblok. Oh, gitu. Katanya mau aing mah teh. Bercampur aing lah. Ya, ya. Ya. Ayo aing kumaha aing lah. Ah. Aduh, lieur aing kita. Anjay.